Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Esi engkai mah asa mobok manggih gorowong pucuk cinta ulam ciba memang eta kahayang manehna terus guru acan acan ngajelaskeun kunaon esi keling kudu dilumpuhkeun. Udah wek ayeuna dijelaskeun Ludira. Eta si keling pangna kudu dilempuhkeun make calon pamuda aji. Sabab ku dewek bakal diarah getihna. Engke getih sekeling inum ku Andika. Mangka kakuatan waduk jeung racun anu ngalapis kana sakujur badana si keling bakal pindah ka Andika Ludira. Mun geus kitu kakara si keling dipocaran. Kaharti Ludira. Eka harti pisan guru. Jadi kekuatan kaula bakal nambahan. Lamun kitu geus moal aya anu bisa nandingan ka kaula. ngandung harti kaula laksana menjadi kenyataan menguasai dunia persilatan jadi aji rajana jawara guru. Jadi Andika boga karep kitunya. Sabodo dewek muarek pipiluan. Pentingna dewek datang lantaran nulungan anu jadi murid. Sakaligus beret ngungkulan si keling bocah sakti. Sabab eta budak bakal jadi ancaman ke pihak urang Ludira. Aet. Geus aet deui. Mohon guru. Upami tengange aet teh asa kirang sugema guru. Ya kumaha si laing we. Aet. hebat. Kaula ngerasa bagja sugema minuman itu haram. Tong ka mana kanap? Sawios improvisasi guru. Si keling bocah sakti bakal binasa. Tamat riwayatna. Kaula anu bakal bakal ngalakonan jadi racana jawara. Bakal kuasai dunia persilatan. tapi kaula penasaran anak saha eta si keling? Apa kue tahu amberkuk runtuh kahu? Anak sah itu si keling. Amarkuk anu hari tengah jawab. Memang burung itu duka ting sah anu geus kurus jeung ngagedekeun si keling. Rasanya masih misteri Kakang Prabu. Butuh waktu keur nyelidikna. Bener henteu kahu? Amarkuk ngaret kari siruntu kahu. Nu direret terus ngajawab. Emang tentu si keling kalau mau diselidik harus ada waktu khusus. Ya tapi ane pikir kagak penting dah. Yang jelas dah kalau si keling ane dateng kan udah pasti bakal dilumpuhin pakai jale pemuna aji ya. Ane pikir
yang harus dipikirin sama Kakang Prabu mah itu tuh Banon Dari. Ciluk, ciluk eba kekok. Memang kaula kaula engke mun geus beres merenan-merenan si keling. Itu Banon Dari harus kudu dibawa deka dieu. Itu si Banon Dari harus jadi jadi pendamping hidupku. Guru-guru, satuju guru-guru, kalua kalua kaula lamun punya pamajikan. Mangsa bodoh, eta mah mangsa bodoh urusan Andika Ludira. Dewek muarek pipiruan ngenan urusan Bikang mah. Buat dewek yang mun hayang ka Bikang, Andika montong arek pipiruan kan urusan dewek. Anu jelas dewek lun tanda tangka dia sabab panasaran hayang ngabuktikeun kehebatan si keling bocah sakti. Mun dewek ngeuk kabaru datang, bisa dipastikan Andika bakal ajal sailana Ludira. Aid. betul betul guru. Kaula kaula oge nyangka nyangka si keling ternyata bisa tahu kelemahan ilmu rawa rontek guru. Dasar dasar goblok, dasar bocah setan. Tapi mualila deui tidak lama again si keling bakal tamat riwayat na guru. sobat-sobat mau melawanku, awas kue mampus keling. Ludira si Jayalaga boga keyakinan Mbah bulu wajah anu jadi guruna bakal mampu ngungkulan si keling. Rarancang Mbah bulu wajah anu bakal ngalumpukeun si keling di jaring kujala pamunah aji, bisa dipastikan si keling geus moal bisa ngalepaskeun diri. Sakumaha hebatna kakuatan jeung ilmuna si keling, kangarana nying hareupan Mbah bulu wajah mah geus pasti moal mampu ngimbangan ajen pangartina Mbah bulu wajah anu geus tepi kana tahapan puncak ilmuna. Sedengkeun si keling anu diobrolkeunana harita keur aya di jero imahna Nini Girinting. Malah Nini Girinting anu geus diberi inuman ramuan ubar ti si keling nu diolah ku Sugali katingali geus bisa hudang. Opatan harita ngariung, Nini Girinting geus bisa milu ngariung, geus bisa paguneman. Si keling anu harita keur cumarita. Neles Nini geus daek minum jeung nyatu mah euy. Maneh teu kudu leutik hate Ce Ani. Sabab si Nini bakal sageur deui. Sok we engke deuleukeun ku maneh Ce Ani. Kumaha geus eueuh nu karasa nyeri ayeuna mah yeuh ku maneh teh Nini peot. Langsung. Langsung ngeunaan ngeunaan ieu mah jang keling. Ngarasa langsung teh nyarari teuing. Kari tinggal saeutik deui nyeri dada rada sesek rada eungap jalu. Ngan geus henteu eungap ayeuna mah jang keling nya teu eungap teuing maksud teh. Cacak budak kene jang keling geus nyaho nyeun ramuan ubar geuningan. Yang karasa di hasiatna ku Nini jalo. Aing teh atuh si keling bocah sakti Nini. Terus enak aing rek nanya yeuh ka maneh Ce Ani. Nanya naon keling? Maksud aing teh rek restu, rek restu. Rek terus ngajedog di dieu maturan aduh teu baheula deh. Maturan si Nini atawa kumaha? Nyadat si Ani teh apan muridna Nini Girinting keling. Jerek ngabaturan we di dieu. Komo ayeuna mah si kene can pulih kasihatanana keling. Kawantu di dieu teh memang teu sanak teu kadang, malah teu boga tatangga keling.
Jenteng ari maneh geus nangtukeun kitu mah Ce Ani. Nya aing jeung si Gali pasti milu meuting ieu mah yeuh digogobrog maneh nininya. Bener henteu Gali, lain kalah ka ngaretan wae ka Ce Ani. Aye dinya kunaon sih? Hah? Hantem mah molong ka Ce Ani, hari-hari tanya ku aing teh, hah? iya nya bener sakeudeung deui ge poék atuh keling. Hartina datang wanci peuting gitu. Ya urang memang kudu milu mondok di dieu keling. Ah, ari geus dileundeukeun heula mah isukan bakal seger dina mangsana nuluskeun lampah teh. Coba lamun urang tos init, ah, mana capek mana peuting. Ah, hayang keling. Nini Gerinti ngabagikeun panetepna ka si Keling jeung Sugali terus nyarita deui. Nah, rek terus rumampah ka mana gitu jang Keling dina poe isuk teh. Aing teh rek neangan tempat nu disebut Sumur Degok Panamping nini. Sabab di eta tempat si Rawing teh ngajedogna kitu. Lain kunanaon ku aing rek didatangan nini. Sabab si Rawing jeung kulawargana ku diberesan ku aing ku dipodaran. Kudu dibinasakeun nini. Ari hayang nyaho mah maneh. Ari maneh nyaho teu ka Sumur Degok Panamping nini? Ke. Sumur Degok Panamping. Degok Panamping nini. Ke. Mantong seuri nini. Mah sarua we atuh da emah ge. Nini ge hayang seuri yeuh. Sumur Degok Panamping. Asa kungsi ngadenge. Ari ngaran tempat nama gitu tajang kali. Tapi nini teh henteu apa di mana lebah-lebah nama. Legok Panampingnya. Lain kelanan. Eta jang keling mani cecep jeng ngamusuh gitu kasih Rawing. Nah aku mah abad bisa gitu geningan jang Rawing. Inung aing si Kartika modar ku si Rawing nini. Terus si Abah ge kapaksa cicing di tempat anu nyingkur gara-gara si Rawing deui. Anu mata ku aing kudu kapangih tah nu ngaranna bebengok si Rawing teh. Hutang uyah bayar tarasi nini. Lain hutang uyah bayar tarasi jang keling. Hutang uyah dibayar uyah. Hutang nyawa dibayar nyawa gitu. Heh kitu maksud aing oge nini. Ah, mane mah kalakah we geus nini tapi teu nyaho ka Sumur Degok Panamping geulingan nini. Ya beungeus we kita ari teu nyaho mah nini ah. Tapi ari ceuk maneh Gali yakin bakal aya nu nyahoeun ka lebah-lebahna eta tempat, ha? Eh? Ain molongan Ce Ani wae sia nyaho Ce Ani teh memang geulis teh. Tenang atuh keling. Nah, itun teh teu meunang melong anu geulis. Itun teh. Tenang keling. Ceuk Manggali mah pasti bakal aya nu nyahoeun. Bakal Ceuk Manggali ge. Keun we bagian emang anu nanyakeun mah. Ke jadi nyai mah ieu teh rek di dieu we meureun nya ngabatuan dina gerinting nyai geulis. Mohon abdi mandi dia we mang. Mudah-mudahan we atuh encing mah bakal aya laratana na ngeunaan Sumur Degok Panamping teh nya mang. Memang kitu nu diharepkeun ku Mang Oge, geulis. Nyada ari Mang mah apan? Ngawal si Keling ieu teh. Jadi mun geus beres merenah si Rawing sakeluarga, Mang teh bakal ka dieu we. Omat mah disasa ku nyai nya. Nya apa nya? Sorangan emang mah alias lengohan masih kene singre sasa tanpa pamajikan alias lengoh ya benang disebutkan terbuka kabar berat we gitu nyai gelis jadi eta mah kari pikirkan ku nyai anu jelas emang mah muarek nganyerikin gitu tanyai si Keling ngareret ka Sugali bari terus nyarita deui. Maneh mah kunaon Gali. Siga anu tereh gelo euy. Gede hate mah keujeung nawarkeun diri nurangan keneh. Cek aing ge ngeunteung atuh maneh teh Gali. Sakitu beungeut siga katel cadi kumaha teh.
sakur awewe anu matana bisa neuleuh mah piraku make aya dae aya nu daekeun atuh gali. Ye we ye si Nini sok ajakan kawin ku maneh pasti moal daekeun gali. Ari kelingah ieu mah lain aya kaduangan rojong. Manggali daek ngomong ka was kitu teh nya bubuhan we ka ani kanti kitu jageli. Kunanya bisa dijawab terus bisa ningali teuteup jeung imutna keur Manggali mah asa dibari naon mah geuling kitu. Jadi wajar mun Manggali resep kana geulis. Manggali, Manggali teh Manggali teh normal. Normal atuh jageling, henteu gelo. Bener teh nyai. Ani kanti imut bari neuteup ka Sugali terus kedalisan. Bener kitu Manggali. Ya mudah-mudahan we atuh engke geus waktuna mah Manggali ditepungkeun jeung jodona. Da geus waktuna mah Manggali boga pibaturan hirup. Tapi danya kitu sakarupa oge mawa waktu, Mang. Engke ge mun geus waktuna mah moal burung air datang jodoh keur emang. Bener henteu keling. Heeh, kan we kumaha sigali we eta mah Ce Ani. Montong dihaminan bayna oge ah. Ari hayang kanu geulis wae sigali mah tapi teu neuleuh beubeungeutan sorangan. Sarwa jeung teu ngukur kana bujur teh. Kunaon seuri Nini? Lain teu ngukur kana bujur jalu. Tapi teu ngukur ka kujur anu yang soal bujur nate kitu. Si Nini hayang ngabodor tapi henteu pas. Ah, teu ngukur ka kujur kitu jang keuling. Kan wae antepkeun si Manggali sina boga kahayang jang keuling. Malah bahaya mun jalma geus teu boga kahayang mah sarua jeung geus jadi bangke hirup. Malah ya benerna caritaan si Manggali teh jang keuling. Jadi mun teh mah geus beres urusan. Datang deh ka dieu longokan Nini jeung si Ce Ani jang keuling. Omat, omatnya. Engke we mun aing hirup keneh Nini. Da aing ge teu nyaho yeuh. Engke mun tarung jeung si Rawing bakal meunang atawa eleh kitu. Naha aing anu modar atawa si Rawing anu kojor? Sabab cek beja mah si Rawing memang hebat cenah elmuna teh Nini. Tapi ari cek aing mah ah eueuh hebat-hebatan jeung aing mah. Sakumaha hebatna si Rawing digalai ku aing mah asina Nini tah. Jetot ku aing mah terus serang. Redot ku aing mah gulinong ku aing mah. Loba deui obrolan anu sejena. Dina paisukna sanggeusna si Keling jeung Sugali Arindi trek nuluskeun lampahna neangan sumelogok panamping. Harita Nini Gerinting jeung Ani Kanti terus paguneman. Nini Gerinting anu harita keur cumarita. Mun teu dibejaan ku si Nyai mah. Nya Nini teh geus rek sapok-pokeun nyaritakeun ngeunaan si Rawing Nyai. Nya dasaka nyaho Nini mah si Rawing teh lain jelema jahat Nyai. Jadi teu percaya mun indungna si Keling dibinasa ku si Rawing. Jeung untung we deuh urang teu ngobrolkeun si Jari Sakti Nyai. Numatak abdi ge enggal ngawartosan ka Nini oge Nini. Kangaranan Atipati ka si Rawing nya ka si Jari Sakti oge tangtos sikapna bakal sarua Nin. Si Jari Sakti oge tos ngobrolkeun ka abdi. Kumaha tindak lakuna si Rawing? Anu matak teu percaya abdi mah kartika indungna si Keling dibinasa ku si Rawing Nin. Oh cek Deni ge. Apaan tadi teh kitu Nyai? Anu jadi pamikiran Nini mah naon sababna eta si Keling boga sikap anu saperti kitu? Moal boa kolotna atawa guruna anu geus mangaruhan si Keling teh. Rek nanyakeun panjang lebar teh sok sieun ngambek Nyai. Nya eta ge mun teu diajakan ka dieu ku si Nyai mah sigana Nini geus moal bisa ngobrol deui ka was kieu kitu Nyai. Memang leres Nin. Eta nu panasaan keur abdi oge Nin.
mengunda sikap antipatina eta budak kasirawing teh. Lantaran ciwana geus pangaruhan ku carita anti jalma nu ngurus ngasuh sekeling sigana mahnin. Tapi keun heula ngeunah eta mahnin. Anu penting mah ayeuna Nini tos tiasa diselamatkeun ku sekeling Nin. Mun sing teu aya sekeling mah ah mungun ngasa ukur abdi sorangan bade kumaha ngalandongan mulihkeun ka ayah Nini ni. Anya banar kitu nya. Anu jelas kajadian nu karanapan ku urang eta teh sing jadi dorongan keur si Nyai sangkan leuwih sumangat tina ngayakinkeun ilmu silat Nini. Nya da ngeunaan si jari sakti mah Nini boga kayakinan mun geus beres urusan anak matang tu bakal datang ka dieu. Nya da si jari sakti ge sarua perasaanna mah ka wasi Nyai. Kangaranan anu silih pika cinta mah moal kuat lila papisahan Nyai. Lumacak teu kudu diinget-inget. Si jari sakti mah da engke ge bakal datang ka dieu Nyai. Nini Girinting jeung Anikanti jadi terus ngobrolkeun ngeunaan si jari sakti. Sedengkeun si jari sakti jeung si Banteng Wulung anu keur lumampah rek ka Pasir Banteng. Waktu ngaliwat ka salah sahiji lembur harita si Banteng Wulung ngareret ka lebah warung bari terus nyarita ka si jari sakti. Wah. Menika ngambe melenghir kieu beungleum ngasin pengdakang jangri. Jadi langsung we nganting mah. Ieu mah teung-teung ngurubuk-ngurubukan Kang Jangri. Beuteung meni di nyada wae ngebuk-ngebuk-ngebuk. Ngeunteung ngari Kang Jari ngumaha ngeunteung ngayang daang Kang Jangri. Nulus nyerang we nganteng mah mudu di ngeusian heula ya beuteung teh da tinta inge teh ngadaan ngubuk-ngubuk-ngubukan. Cengna di moal ngaya tang nagaan we ngamun nulus lampahan Bangri beuteung ngurubukan ieu mah kitu Kang Jangri. Jadi anteng mah ngajak leuleuh di eta warung meureunna nya. Nya hayu wae ari Akang mah teh. Kamu ningali anteng geus ngusapan beuteung kitu mah. Kakang noge jadi hariwang. Hariwang ningalina oge. Mopo di jalan mah mah tapi ka tempat tujuan atuh teng. Lumantrak mudubung rumbung runding ngeusian ngeulang ye Kang Jangri. Moko nama Kang Jangri ngoge ngeungeus ngarti. Nganteng mah ngamun ngeungeus ambuan meuleum ngasin menda. Ngatawa beungleum satean. Hek satena santai domra anu ngora keneh geningannya hek dibengrem aduh ngengi kang cina ngoge terus saya dingocolkan kena ngecap ah ngenak pisan Kang Jangri lamun ngeta ngambu bengleman satean gitu terus ngitung-ngitung ambuan belema yaman hayam teh hayam ngampung wah langsung we nganteng mah benteng teh ngubuk-ngubukan jeung jadi mentang dingeusian Kang Jangri. Mujid kuraisin lah siga nama Kang Jangri. Si jari sakti jeung si Banteng Wulung terus muruk ka lebah warung. Si jari sakti mah diuk dina bangku panjang anu aya di hareupeun eta warung. Sedengkeun si Banteng Wulung mah ngabedegan nangtung. Ari si mah warung gancang ngabagiakeun ka si jari sakti. Haturan adeh wirujang sumping. Kumaha bae ngersakeun tuang ieu teh aleng. Mohon hoyong neda mah. Si Uma dicemeng gitu. Abdi mah alasna ulah ageng teuing mah. Mun eta anu ngabedega mah mohon dulur sim kuring. Pangdamelkeun wae tilu alas anu mentung nya mah nya. Kabita ku beuleum peda cenah mah. Abaing. Ah, sumuhun angga aleng. Halah. Meni tangih gul balik gul kitu eta mah alenya duh pun sek aya ieu mah mun asa aya keneh ieu naon teh balado meri nyeta meri teh ngasukul huluna we sareng beuheungna wungkul nyeta duh teuing kusaha eta dilebokna eta mah eta si daging-dagingna teh oh nya panginten kunu ngagaleuh mun abo mah ngagaleuh mun dan kudu aya duitna imah aya alen eta we cek ieu huluna cek ieu cenah beuheungna kitu alen.
Sawios abdi mah kirang resep mun kana huruna mah tapi kana dagingna mah resep mah. Oh janten ieu mah anu hiji mah panghigul kitu nya kedah tiru alas. Mohon tiru alas we mah. Da memang anjeunna mah upami salawas teu karasaeun. Semoga semangat aden lah. Menitangi gul balik gul kitu etama adennya. Betemi aja gina mamah ningali ayah jalmi anu sageng kitu. Eh amoin etate hari tuang nama sangu aden. Nya sangu atuh mah sanes kisik. Ayo emak lah. Abdi barang lebat ke kak lembur mak. Bet. Nari kolot ilmur tehnya. Bangun anu tih senggeringan mak. Arang langkin ningali jalmi anu kaluar ti jero bumi deui. Beut beda dibandingkeun sareng lembur anu sejena mah. Nu mawi ieu teh ieu lembur teh nuju harengheng aden. Tos asa minggu ieu teh harengheng teh. Naon dina satiap wengi teh aya we anu jadi korban, korban kekejaman si jari setan kitu tah. Tokana mah sakuna pangeun si lembur mah keur pada tungara aden, tungara. Si jari sakti kerung ngedenge si mawarung nyebutkan si jari setan teh. Kajurung kurasa penasaran terus nyarita deui. Nah sakit tuh eta si jari setan teh mah. Bet karek nguping ayeuna abdi mah. Ah nyeta atuh ku aya-aya bae cocoba teh aden. Nyebut teh ing saha sabenerna eta si jari setan teh aden. Anu jelas tos aya tiluan anu jadi korban mah gitu aden. Anu batas panona, anu tobros dada na, anu bolong beheng na. Jago anu di ieu lemur oge kalahkan terus jadi korban aden. Henteu mampu ngalawan eta si jadi setan. Janten di ieu lemur teh aden keur nebar kumamala kitu nyeta nu dilakukeun ku si jadi setan teh ya kitu aden. Si Banteng Wulung ngadenge caritan si Emak Warung anu saperti kitu, harita jadi milu panasaran terus carita ditujukeun ka si Emak Warung. Wah. Buat ngaya jemlang jahatan ngakuan si Jangri setan dan gidingan ngia di lembur tegang Jangri. Nang hangarik neon jenah. Tempikan ka lakukan tindakan ngenu saperti ngitu Emak Warung. Kementingan nana neon ngeta si Jangri setan teh. Ngetahan mah jenglas tindakan ngenu janghat atau ngema warung. Numawi kitu aden ageng anu matak pangeusi ilmu warte. Mon datang wanci peuting henteu aya anu peureum. Atu da ek peureum ke kumaha da meureunan si kakategan inggis ku bisi teh ya kitu. Teu bari saeun manok sok sieun imahna kalatangan si jari setan kitu aden ageng. Eta si jari setan teh mun datang ka jero imah maksa minta perhiasan emas. Rek naon we eta mah rek kongkorong, rek cincin atawa gelang anu penting emas we. Mun teu mikeun geus pasti bakal dipergasa. Malah henteu ngan saukur kitu geus puguh ari perhiasan emas mah. Eta nu kaget mah orok anu kurang ti sataun umurna kuji si jari setan mah terus dicokot dukatin dibawa ka mana kitu aden ageng. Wah. Ngeta mah bener-bener Kang Jangatan ngandungan tebing sadingan tepkeun Kang Jangri. Masih nangoge bakal lobang anu jadi korban. Anu kitu mah. Anu kitu mah ngurangan tebing sangan tepkeun Kang Jangri. Tebing sangan tepkeun ngekayaan teh Kang Jangri. Bener. Memang teu bisa diantepkeun ieu mah teh. Sabab eta jalma anu ngakukeun si jari setan teh geus nebarkeun mamahala teh. Geus nebarkeun mamahala ka sakabeh pangeusi lembur. Ke ari eta si jari setan teh datangna sok wayah kumaha mah? Satiap datang nate aden sok wanci peuting. Da satiap aya kajadian oge pasti dina wanci peuting aden. Ay, kalah kah ngobrol, kayak orang damel kena hela alasnya. Kayak ngobrol nak orang teras kena inya aden. Punten weh ya. Si Emak Warung nyen hela alas dahar kere si jari sakti jeng si Banteng Wulung. Dina sajeruning bari dahar harita si Emak Warung ajakan ngobrol ka si jari sakti. Nu dicaritakeun taya deui nyaeta ngeunaan
si jari setan. Tah ari saur anu kantos nyaksian mah Aden, eta si jari setan teh ilmu silatnya memang luar biasa. Aden luar biasa. Bajago dia lemon oge ukur dua geprakan teh langsung tobros dadana ku dua ramu si jari setan gitu Aden. Da eta cenah curug jeung jari setengah. Naon teh jari tengahna teh sasat jari senjata andalanana Aden. Da eta we badog dijepit ku Ramona mohon ku curug jeung jari tengah bisa terus dipotongkeun eta badog teh gitu Aden. Wah. Ngomun ngitu mang eta sing jangringetan teh lainan jemlangan nu biangsa-biangsa ngatungga mawarung. Ngenya lainan jemlangan nu samberangan eta si jangri setan teh. Ngeus ngaja samberang ijing eta ngorok nganu dibangmura ku si jangri setan teh ngamawarung. Tangeunaan orok mah karek sakali eta mah Aden ageung nya karek hiji orok anu paling dibawa ku si jangri setan teh. Ari anu dipentaan perhiasan mah Aden ageungnya geus aya kana lima urang. Anu matak si beurang di lamun teh jadi si impet. Tiseun kitu Aden ageung. Da ari wanci peuting sacatara saratiba Aden ageung sabab sieun didatangan ku si jari setan teh ya kitu Aden ageung. Si jari sakti ngahuleng. Kitu nate memang kakarek harita ngadenge ngeunaan si jari setan nu nebarkeun mamala ka sakabeh pangsi eta lembur. Si Banteng Wulu ngaret ka si jari sakti terus nyarita. Wah. Mumbang atuh ngurang ngalaka jang dipanggihan ngang jadi nganu kieu Kang Jangri. Kurunya ka warga nganu ngaya ding ieu ngemur. Jang dinerus sarieuneun datangan ku si Jangri seretanan. Ngurang teu bisa ngantepkeun Kang Jangri. Pangeusing ieu lemburan ngurang meutingeun teu bingsa meureuman teu bisa nyare Kang Jangri. Memang bener. Urang teu bisa ngantep kana tindak laku kajahatan si jari setan teng. Jadi urang kudu bisa ngungkulan kana kahayaan anu lumangsung di ieu lembur teng. Hati Akang barontak. Henteu narima ku ayeuna tindak lakuna si jari setan seperti kitu teng. Nyebarkeun mamala ka satiap warga pangeusi di lemburan. Wah, nganteng nganuju ngamun ngitu makang Jangri. Ngeta si Jangri ngeta nanti ngeta bisa dingantepkeun Kang Jangri. Mongko nama si Jangri ngetan mundu bingsa dingungkulan Kang Jangri. Bangaya, bangaya pisang ngeta teh. Nulis tambahan nganu jadi ngobran. Ngamun nindakan sing jari ngetan teh dingantepkeun kurang-kurang iya gitu Kang Jangri. Karunya Kang Esia pangalemeung ruran, lamun meuting jeung Simang Warung ogen teu bisa salarerna, teu sebisa tabilarana, dang itu meureunan ngieun ngigiapeun ka tetanggan sing nyari ngetan gitu Kang Jangri. Memang kitu teh Kang Oge teh. Ari pupuh ieu lembur nahatos apaleun kana ieu kaayaan mah. Nya kantenan we atuh Aden, mong nya kitu teh ya. Bati sedih sarang bingung we kisoma pupuh ilmuure teh. Mohon bingung kumaha ngungkulanana margi eta si jadi setan teh Aden. Memang mibanda tahapan ajen pangarti atawa ilmu silat anu leuwih punjuh tibatan kisoma kitu Aden. Anu matak jadi rasa maneh eta si jadi setan teh Aden. Ari margi teu aya anu sanggup ngungkulan ajen pangartina kitu Aden. Wah. Ngamun ngitu mah hebrat. Hebrat ngugeng ilmu nasin jangjingetan teh Kang Jangri. Napi nangga samira kungurang teu bingsa ngelehkeun ngeta sing jangri setanan. Nganu terus lakukeun Kang jahatan ka warga nganu ngaya di ngelemuran Kang Jangri. Nganu mantrak mudu bingsa ngawanan. Ngera sing jangri etanan eta. Kudu aya nu bisa naon teh ngunggulanana lah gitu. Ngamuh henteu mah bakal nerus mangrajalelaan Kang Jangri. Kangrungnya ka yeung mangsa ngarat anu aya di ngeusi ieu ngalamuran bakal lobang anu jang di kobran Kang Jangri. Nya saheula acan aya anu bisa ngungkulan mah eta si jari setan teh bakal terus sebarkeun mamala ka warga ieu lembur teh. Anu mata kurang wayahna ieu mah kudu mondok di lembur teh. Sabab si jari setan datang teh sok wanci peuting.
ngan rek pilu mondok di mana nya. Si Ma Warung anu harita nyarita ditujukeun ka si Jari Sakti. Ari aden besebatos bingung kedah di mana kolam. Nyatos we di dieu atuh di rombok emak. Kayak dupi aden sarang den ageng teh saha teh ya teh. Anu katelah mah si Jari Sakti mah. Kutan? Si Jari Sakti. Eta nu ngabedega mah katelah nasi banteng bulung. Nenehna mah gitu mah. Nah, teu naon kitu mun abdi ngering ngarep di dieu. Nyata sabios-sabios anu aden mung eta we. Mani ampir saminya aden mah si Jari Sakti. Ari anu nebarkeun mah malah di ilmu remah si Jari Setan aden. Anu ngagalaksak ngarapas perhiasan. Ah, nyata teku hanteu aden. Tekuhan tekumah gitu mah. Waktos na seep. Waktos na baraya cakra. Geningan waktos na parantos ternyaka pandai. Cak, kango dinten iya dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu. Enjing urang teraskeun deui nya. Nah gitu. Atuh sementawi sim kuring doradori. Amit munur amit mungkur. Hatur nuhun dina sagala rupi perhatosanana. Mios.